selalu suci. Rangkulai rangkul, segenap generasi bangsa. Sahabat Merauke, rakyat kulitnya, semua agama kami Nusantara. Yang berupa pusaka dan warisan itu, maka itu disahkan. Apalagi ini sifatnya warisan turun-temurun dari orang tua. Jadi bukan hanya sifat bendawi, tapi juga yang sifat non bendawi. Entah itu ilmunya dalam kosan aji, entah itu filosofinya, entah itu sejarahnya. Dan sejarahnya ini kita bisa beda-beda. Ada yang mendapatkan dengan cara memaharkan, dan ada juga yang mendapatkan dengan cara diwariskan dari orang tuanya. Dan pada tahun 2017 juga saya mengenakan baju pangsi yang sama saya kenakan pada hari ini sebagai sebuah perdukunan atau klinik tentang goib. Memang ada sisi itunya, tapi bukan berarti sisi estetikanya, sisi seninya, sisi kesadaran sejarahnya itu tidak ada, lantas kita tiadakan. Nah inilah yang keliru. Kan ketahanan nasional, dan inilah sebenarnya ketahanan nasional yang asli itu bukan berarti aspek-aspek yang lebih banyak digandrungi atau disenangi oleh orang banyak. Misalkan apa, tren-tren barat, pangsi. Nah ini kapan lagi? Cuma ada di orang-orang budaya. Ya, jadi kurang lebihnya seperti itu. Jadi semuanya bisa lihat bahwa hari ini, detik ini, Paguyuban Panji Kanda mendeklarasikan diri bahwa anggotanya bertambah. Panji Kanda bisa besar dan berkembang, skupnya bukan hanya Garut, nasional, bahkan seluruh dunia. Nah sebenarnya untuk senama kita sampai senasional sejak 2017 itu udah. Seolah tinggal kita mau dibagaimanakan ini perahunya. Kita berada di bahtera yang sama, tinggal kita kemudikan kemana gitu aja. Saling andap pasor, jadi gak ada yang bagus, gak ada yang jelek. Betul ya, di koleksi kita gak ada yang bagus, gak ada yang jelek. Bagus jelek tetap namanya keris. Dan kita kalau misalkan punya barang bagus, kalau bisa jangan bilang punya orang lain jelek. Kita punya etika, kecuali bakulan. Itu pasti nanti ada karakteristiknya sendiri. Oke, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita langsung aja santap pidana nanti sambil nonton. Tapi sebelum itu kita doa bersama-sama untuk kemajuan perhidupan kita, harapan-harapan dan doa ke depannya. Saya serahkan Pak Agus. Mana ya Pak? Jangan ya. Alhamdulillah minasyaitan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala Muhammadil ausyai wa dinal madiyyin bi afdhali shalawatika wa barik alaihim bi afdhali barakatika wa salamu alaihim wa ala arwahihim wa salihim warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma muqallibal qulub wa labsari sadiqal jaladi minka wa la tuji qalbi badai hadaitani wa bi miladika rahmatan innaka antal wahhab wa ajirni minan nari bi rahmatika. Allahumma mdudi bi umri wa usi alayya fi rizqi wa ansur alayya rahmataka wa in kuntu indaka fi umil kitab sakiban fajani sahidan wa innaka tamhu ma tasawwatus bihi wa indaka umul kitab. Alhamdulillahilladzi yaqulu wa yasma'u wa la yaqulu ma yasma'u ghairu. Alhamdulillah kama yuhibbu wa an yuhmad. Alhamdulillah kama huwa ahlu. Allahumma adhilni fi kulli dibawa sama ini pacarnya ke Karawang. Jadi saya baru mengenal sebetulnya.
Kalau saya senangnya dengan benda-benda Tosan Aji ini dari dulu memang, tapi belum baru sekarang lah misalnya saya mendapatkan kesempatan bisa melihat secara langsung apa gimana. Kalau dulu cuman waktu kecil gitu lihat ya punya orang tadi bukan orang juga kelihatan. Gitu. Siap. Ya mungkin sebenarnya dari saya segitu ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Om Bali. Sampes. Misalkan lemah gitu ya. Alhamdulillah sakit gitu ya. Aya kamajengan gitu ya dina biji paguyuban di ieu ku Kang Lemah manawi insyaallah mudah-mudahan kapayuna sing langkung gitu doa sareng harapan nama. Amin. Sakitu ae di abdi. Atur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum ke bapak-bapak nukaran tersebut yang mungkin dihapunkan abdi dina segala bukti kailatanana dengan para bapak-bapak. Nama abdi Pak Acak di Bayongpong. Nunggu segitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sampes. Perkenalkan nami Simkuring, nama Uloh atau Saifullah. Kami ngudutkeun kana bahasa Arab mah ieu teh geus kana senjata ieu teh. Nami Simkuring teh. Betul. Terus sapuh teh di pasihan nami saya pun teh pedang. Gitu. Saya pun teh pedangan di bumi teh aya gaduh pedang na parendek keneh gitu. Bakal bisa manjangan ya. Ternyata pedang anu aya di Sunda mah dikenalna keris. Nah gitu pengen. Nah aya kakaitannya sieuna mah pakuat kaitna teh. Iya. Aya gitu nya aya pakuat kaitna di pasihan nami Simkuring ku sepuh Simkuring eyang ti Bayongbong sapali di daerah Babakan Cimuncang anu tadi aya makamna sapali ti dinya. Pencampuran ti beberapa palih gitu ta. Gitunya. Jadi Simkuring nu ngadeg ayeuna di dieu gitu. Simkuring mengenal upami nami keris itu tinuju alit. Ya, alit nami mah berkenalan berkenalan melihat memegang gitu kan ya keris kemudian asa tengenahan ku bahasa Indonesia nya ngomong kerisnya ku bahasa Sunda enak kenal tapi aya nu teu ngertos bahasa Sunda Insyaallah sadayana langsung langgareun lah. Jadi upami ninggal emang estetika anu luar biasa gitu kan. Nu terkandung dina keris nu Simkuring ka impleng ka emut ketika ninggal hiji pakaran. Kadua keris itu sebagai simbol pertahanan, sebagai simbol perlawanan, sebagai hiji ciri anu di jerona terkandung aya walaupun tidak tertulis tapi orang bisa membaca bisa nerjemahkeun sakitu panjangna gitu. Yes. Padahal tidak tertulis gitu nya. Sehingga kabukalah beberapa rangkaian sejarah kapungkur bahkan aya nu kerisna tos ratusan tahun. Berarti dipaksa seolah-olah dipaksa dengan ku eta benda kangge ngabukakeun sejarah anu kantos diguratkeun ratusan tahun kapengker. Saha eta teh pengenten sepuh-sepuh urang sadayana. Yes. Kokolot atawa karuhun urang sadayana dinya teh aya goresan tangan, aya goresan tanangan, sentuhan-sentuhan sepuh-sepuh kapungkur nah nempel keneh gitu kan nah nempel keneh di dinya goresan atau energina Simkuring yakin numutkeun ilmu kimia we
atau ilmu fisika ternyata nempel sama ilmu hukum kimia mah teh. Mungkin karena di beberapa sisi ia mendapatkan tantangan tapi pun dia jadi rada panjang. Sawios. Kalem ditonton dah. Punten dia bancu di paling wetan. Kalem ditonton. Ya, punten. Ya. Enten dari segi dari nilai seni, dari nilai budaya anu berkembang dina saat eta gitu kan ya. Masyarakat dina saat eta ketika keris itu dijieun ieu pada akhirna engke bakal kabaruka jeung sareng budaya-budayana. Ieu lambat laun kadang-kadang ku perkembangan zaman mengakibatkan terjadinya pergeseran nilai-nilai atau pemahaman tina budaya anu dilungsurkeun ku karuhun-karuhun urang ku budaya ayeuna istilahna teh bade bakal ngaleungitkeun budaya ngaleungitkeun diganti ku budaya anu anyar ngan saur pendiri bangsa urang Insinyur Soekarno atau Bung Karno ulah mohokeun sejarah Tias Merah. Jangan melupakan sejarah karena bangsa yang besar adalah bangsa yang terikat kuat dengan para leluhur yang mendirikan bangsa itu. Ahsan. Bangsa yang kuat adalah ketika bangsa itu terikat kuat sareng leluhur bangsa itu. Lamun terikat kuat bakal cinta ka tanah airna, bakal nanti cinta ka tanah airna, moal tega lamun tanah airna di reward ku batur istilahna teh sabetos kitu. Jadi simkuring regreg kacida di berbagai istilahna di berbagai tempat bahkan etnis di nu aya di Nusantara ieu dina ngamule nanti peninggalan karbon urang sadayana. Mudah-mudahan tadi teh istilahna teh ieu tiasa berkembang kemudian digali. Amin. Dikembangkan ke kabuka sapertos kumaha karun urang Yahudi anu dipikasieun ku Yahudi kumaha nanti ke bangsa bisi nyambung jeung karhun-karhuna, maka situs-situs ieu kudu dileungitkeun termasuk termasuk situs mun dina kajian budaya kan ieu teh situs dina kajian budaya mangkan ya kalintang regreg gitu seperti kayak aya keneh nu bisa dibuka, aya keneh nu bisa digali. Hapunten ieu rada panjang teh mau perkenalan tapi ngajelaskeun kieu nya. Salah kalau bisa saking ku cinta. Masyaallah. Sakali deui hapunten ka para kasepuhan, hapunten. Sakitu. Hatur nuhun perkenalan ti simkuring. Lainnya sanesnya nyahoan nya ieu teh ya Abah Agus seperti itu. Nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampurasun. Rampes. Ngenalkeun nami pribados upami nami mah Sunardi Harja. Karasan dipanggil ku ini panggil Nenehna. Ucup. Nenek abdi manggilna Ucup, nah cenah bet dipanggil Ucup. Ieu bungsu. Bungsu ti putra-putrana ku anjeun kapungkur. Wewengkon abdi karasan di Palihanan Raja, tepatna di Cilunuk. Di makam Eyang Papa. Karasan wewengkon abdi aya dua panjarahan banyak. Eyang Papa sareng Eyang Dalmas. Aya di Palidi. Alhamdulillah abdi tiasa disebat Kanda Garut. Alhamdulillah nuhun ka sesepuh pendiri Kandaga Kang Gema. Oke ka sesepuh Nu sanesna nu hadir. Mudah-mudahan sesepuh di sadaya wewengkon insyaallah tiasa hadir ka ieu tempat. Insyaallah tiasa gabung jeung urang dina raraga ngamulai budaya Nusantara. Nah, cenah budaya Nusantara teh budaya Sunda. Kusabab urang tidak terikat ku etnis, ku ras, ku madhab, ku agama. Istuning Nusantara. Nu kawengkon ku Pasundaan, kata Nabi Pasundan.
Nah, hayu urang memulai, urang gedekeun Panji Luhung, Panji Kandaga Luhung, ku urang sararea, lamun lain ku urang rek usaha, da geuning batur mangan ukur ngageugeuykeun, ukur ngabidahkeun, ukur ngagogoreng, tah lamun lain ku urang kudu cinta kana budayana rek usaha deui. Tah sakitu pamunten nyambung di nu di Paulo nyambung rada panjang sekali. Sakitu perkenalan teh Abi Ucu atau Nabi Sunardi Harja di Kanona Raja. Assalamualaikum warahmatullahi Nepangkeun wasta pribados Agus Ruswandi anu mana painten pademukan mah di Cimasuk. Alhamdulillah tepang sareng pahlawan Bisaraya dina wewengkon jeung paguyuban. Kawitna diajak mah painten di 2017. Nanging biasa teh sok ninggalkeun situasi kan gitu. Saya sanggieun. Alhamdulillah pribados gabung nembe sabaraha sasi pointennya dina ngawitan mah waktos miluruh karena kalurda ka anu tadi anu yang sembah pandai tadinya penten eksis terus menten diajak cara kedah kumaha kapayun-kapayuna atau mudah-mudahan cita-cita anu di kalintang saena saur pribados mah kan gitu. Dalam hari pamaksadan kacintaan mah tos teu diragukeun ya teh bapak-bapak sadaya sim kuring mohon sakitu bingah masih kene siranu peduli karena ieu pusaka. Jujur tadi hari kenal karena parkerisaan mah atanapi pusaka. Alhamdulillah hari pribados mah gaduh rungsuran beberapa rungsuran bahkan 5 generasi pribados nyekel bener kalurna si eta alat teh atanapi benar deh. Nah salajengna panjen gabung mudah-mudahan hari kacintaan mah sami sareng bapak-bapak sadaya sakitu anu ageuna panten. Nah kituna mohon umajak panten ka sepuh-sepuh anu langkung ilmu nanti pribados, pengalaman nanti pribados, hatur nuhun pisan pribados. Engke oge panten kabingbing silih asa, silih asih, silih asuh dina wewengkon perpustakaan ieu. Amin. Nah ku kituna hari tentang keilmuan mah pribados mah tong pinter bodoh gente kan gitu. Hatur punten karena sadaya karena sanes kanton pantennya pernah bersentuhan panten sareng pribados dina nalika ieu ngagarap dina Panji Kandaga ieu. Atuh panten moal panjang lebar di pribados sebagai sambutan sareng nampangkeun diri ka pahlawan Bisadaya. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. So, adik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nepangkeun Mame Abdi Ahmad Sujani. Ahmad tinggi di pinggir Jati, Kecamatan Karangmulia, Garut, Kecamatan Karangkawitan, Karangmulia, Garut. Abi mau aseur sahur, mau abi mau kasana kana pusaka, sedang ngalitung di dieu gitu ya. Kapan sadayana gitu, muga-muga sing sareat sadayana. Sing abi anu enggal kieu mudah-mudahan sing dibimbing anu sadayana. Sakitu. Nah. Bakulan mah beres. Bakulan mah beres. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Victor John Ratu, asli Manado. Tapi bapak-bapak, saya mohon maaf karena hadir di sini. Saya diundang sama rekan nih Pak Dakim. Kebetulan Pak, saya 2 bulan yang lalu dikukuhkan dan dilantik oleh Bupati Garut menjadi Ketua Forum Pembauran Kebangsaan. Kalau dulu ada istilah Bakong PKB ya. Nah di Garut ini ada Forum Pembauran Kebangsaan, adalah sebuah wadah yang mandatori Kesbangpol ya. Jadi wadah ini wadah para etnis
yang di dalamnya adalah bagaimana mengakses integrasi masyarakat di bidang budaya, ekonomi, dan lain-lain dengan tidak menghilangkan identitas ras suku, sehingga dibentuk. Dan alhamdulillah saya dilantik. Kebetulan Pak Davin mengundang saya juga bawa rekan FPK dari etnis NTT Pak ini, Pak Abdul Rahman Raka. Nah, coba ini. Ya. Ini dari NTT, tapi beliau ini di Garutnya sudah lama, sama dengan saya di Garut juga udah kurang lebih tahun 82 ya, pas Gunung Galunggung saya ada di sini. 20 tahunan. Kurang lebih 30 tahun. 40 tahun. Ya. Saya domisili di sini dekat di belakang Perum Cempaka, Blok 4. Kemudian ada juga anak saya di sini yang sudah berkeluarga, dia ambil rumah di sini juga nih. BTS Bumi Tanjung Sari. Jadi lingkungan ini juga cukup akrab. Nah, Bapak-bapak, mohon maaf karena pada hari ini juga kegiatan ini juga ada unsur budaya Pak ya. Kebetulan juga bukan karena semata-mata saya sebagai ketua forum Pak di Garut, tapi saya juga suka dengan budaya, sangat suka. Apalagi ketika kita di forum ya, forum pembauran kebangsaan. Sebenarnya forum ini plat merah Pak Davin. Kebetulan ada Pak Davin juga. Jadi saya juga mau nanya tadi kok nggak ada dinas pariwisata ya? Iya Pak Wajid. Iya. Harusnya saya menarik juga tadi Pak video-video itu. Jadi kita juga ingin memungkinkan untuk harusnya lebih mendorong dan melestarikan seperti ini. Jadi kalau berbicara budaya tentu berbicara negara segala macam Pak. Bahkan tadi kalau pemutaran film itu diselingi dengan musik-musik seperti musik-musik kebangsaan. Karena itu memang menjadi tugas kita juga di forum pembauran kebangsaan. Maka karena itu mungkin dalam waktu beberapa pekan ke depan nanti kita juga dari forum pembauran kebangsaan Garut ini ingin belajar banyak juga dari bapak-bapak tentang budaya ini, karena kemarin-kemarin memang kita pernah bahas bahwa apa saja yang ada di Garut sekarang, termasuk misalkan ada perda-perda yang sudah dibentuk oleh DPR kita ini belum bisa dioptimalkan Pak. Nah barangkali ini salah satu turunan dalam perda pemerintahan ini adalah seperti ini. Saya juga belum begitu menguasai, tapi saya kira ini bagian dari budaya tadi itu. Apalagi pemerintah sudah mengeluarkan peraturan daerah tentang budaya dan pelestarian budaya-budaya. Cuman kita juga menyayangkan bahwa banyak pihak yang belum ikut mendorong sehingga peraturan itu menjadi optimal di masyarakat. Nah mungkin kami dari FPK Bapak tentu nanti dibantu Pak Davin, kedepannya itu mau seperti apa, kita ingin mendorong inilah, apalagi tadi kata Pak Davin Pak, ini di Garut ini banyak sekali potensinya, apalagi tadi lihat ada sekilas video itu yang empuk yang pandai. Ini satu hal yang saya kira jarang sekali orang tahu sebetulnya, Nah untuk itu pada saat ini kita hadir di sini ya sekaligus memperkenalkan diri. Ke depan itu kalau bapak-bapak ada perlu komunikasi, membangun kerjasama, saya sebagai ketua forum pembauran kebangsaan siap dengan segala itu. Baru saya dengan Pak Davin, ayo sama-sama karena sudah menjadi tanggung jawab kita bersama gitu.
Apalagi kita ke depan kan memang karena situasi pandemi Covid Pak ya, jadi kita sangat terbatas melakukan kegiatan. Tapi perbincangan kita dengan Pak Bupati kemarin, beliau juga setuju untuk mendongkrak persoalan budaya karena ini merupakan ikon Pak ya. Jadi coba bagaimana ikon ini dirubah sedemikian rupa sehingga image masyarakat itu Garut di samping ada potensi-potensi yang lain tapi juga punya budaya-budaya lokal yang perlu dioptimalkan. Saya kira cukup sekian untuk sementara Bapak. Mohon maaf atas keadaannya dan barangkali untuk menyambut bulan suci Ramadan kami dari FPK menyampaikan selamat menjelang dan melaksanakan ibadah suci bulan Ramadan. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Baik, singkat saja ya. Perkenalkan, nama saya Davin, saya anggota Panji Kanda Garut dan sekaligus juga anggota FPK yang di bawah Pak Victor. Baik, sekian aja. Selesai. Ini tadi ada video ya. Ini 2 orang sesepuh perintis Kris di Garut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Ampes. Alhamdulillah. Ngiring binga. Alhamdulillah. Ngiring binga dina waktos ayeuna parantos tiasa kempal anu langkung seueur di pertemuan anu sate acana. Iya. Lapangkeun wasta abdi ari lengkapna mah Yosep Yogimur, tapi upami anu katelah mah nutos pada arapal mah nyareba teh Abah Yogi. Mangga teu langkung bade nyebat anu mana. Mumpuni Abah Yogi mah tamatos rada prah sadayana. Da kamari mah teh panjang. Pani motor mah kali usah kieu. Reus ningali aya kagiatan di Paranormal. Ya alhamdulillah ti samemehna mah panginten esan babaraha di antawis para wargi anu kantos kersa rurumpaheun karo rompok. Dari rarasaan mah rarasaan tapi walau alam gitu. Rarasaan mah dina keris teh di Garut asa pangmimitina. Harita teh. Sabab naon ningali batur mah teu aya anu nyirosea. Bahkan lamun kudu dicaritakeun mah lamun kudu diobrolkeun di dongeng. Lamun urang naroskeun masalah keris teh ngabiri-gidi. Ih, cenah keris. Keris teh anu hartosna teu hararayang ngobrolkeun masalah keris. Ya. Sabab dianggapna teh walau alam duka punang. Kantos zaman harita sosoranganan aprak-aprakan nyuk-cruk sigan dina video tadi gitu. Kaluhun abdi nyuk-cruk dongeng. Nyuk-cruk caritaan batur. Dina hiji waktu ngobrolkeun masalah pusaka. Cenah aya di anu diberi. Tapi nya kitu geninganan dina dongengna teh anu tadina obrolan samemehna. Nah, atuh cenah tebetku dibagikeun. Cenah ku agama cenah aya bayangkeun. Unggal bulan mulud cenah abdi eta kudunya ngayakeun susubuh. Kudu ngadatangkeun jelema anu sakitu lobana keur ngadoa keur acara salamatan bisa barahaeun cenah diajan unggal tahun cenah eta kudu kitu. Mata ngarah teu riweuh cenah. Ayo datang nyebutkeun hayang, nyebutkeun resep, bawa we tadi. Kamarana jarau. Terus ayeuna kumaha aya hiji deui.
manawi atuh tiasa cenah abdi hoyong ninggal. Mangga di mana? Tuh ngagantung cenah dina ieu dina tembok. Direret ditingali. 7. Dupi namina duka cenah ka. Biasa abdi sok nyungkeun bidi heula, nyungkeun bidi abdi teh sak pengin muka. Mangga dibuka apa? Anu disebutkeun log 7 teh sing horeng log 3. Logna cenah. Heuh eta cenah laeunan kitu. Nu ngarengkol-ngarengkolna nya sok coba hitung. Bingung hitung teh, da kudu nepikeun kana 7 meureun nya. Da teu nyaho deui kudu ngitungna kumaha. Saur abdi teh kan upami hoyong terang mamanawian tiasa katampi. Alah cenah lain nu 7. Tah ayeuna urang buktikeun kumaha naon sababna bet bisa disebutkeun lu 3 tah kieu cara ngitungna. Oh cenah kitu. Cing aya naon deui? Aya cenah. Naon? Batu-batu. Keris-keris leutik. Di mana? Dikeresekan cenah Pak Abdi. Nah, dikeresekan. Ieu imah cenah riweuh wae. Unggal balik di pengajian cenah. Hayo mau coba. Cok dina pengajian teh cenah teh. Anu kitu teh kieu mata ulah cenah aya. Bingung cenah tah sabil hate teh. Arek dipikeun ka mana? Sieun pimatakeun, arek dibikeun ka saha? Tungtungna kumaha? Dibungkus ku kain, dibungkus ku kantong keresek. Hayu we dibungkus ku kantong keresek dipikeun ka sabeban hiji kantong keresek anu bungkusna. Disimpen di mana? Disumputkeun. Cing aya keneh teu aya. Cobi ninggal diboktok nya we. Keris-keris jimatan, batu ali, jeung sagala rupa we. Dibungkut, dikeresekan deui, disimpen. Ngarep teh kapan ieu? Bebeja mah geus eueuh. Eta salah sawios di antawisna anu kaalaman zaman hari. Alhamdulillah di waktos kawatos aya wargi urang, aya Kang Gema, Karorompo, aya Kang Panji. Itu nanti kali itu Arya. Kang Arya, oke ngantos. Sareng seueur sareng anu pernah aya Kang. Aya nu pernah sumping ka ditu ngebatkeun. Di mah cenah aya cenah Kris mah loba. Cing bawa cenah aku kali aya loba mah. Nya cenah dibawa ku saya cenah kali itu. Dakwaan. Bener eta mawa make di buku gede diasupkeun anak harum di pambur. Sugan teh bohong, bener eta teh. Katro. Mangga cenah ini. Bro, bisa majarkeun bohong ternyata orang ngomong ke dibukeun aya tadi. Ditingali teh nya. Apa cinta Krisna henteu. Kumaha dongengna? Pokona dongengna mah tiba heula we can aya. Tinggal hiji-hiji. Ieu teh anu. Di antawisna. Aya oge nu neangan keris datang ka imah naon teh dibeuli sok sabar hiji ku saya dibeuli. Da teh halus cenah nu dipilihkan teh nu kumaha we can aya mah. Ingat mah pernah ada pangalaman. Aya nu mawa ka imah saha babaturan wartawan. Eta si wartawan teh boga babaturan kenalan nyebutkeun cenah keur nyangan keris. Nebikeun ka datang. Sok cenah asa kumaha oge cenah. Mangga cenah. Ari hoyong mah ninggal. Abdi teh mawa we sa ieu sa nah, gitu karena aku dia bedanya Jagrak gitu kan. Berbeda ya. Sekitunya. Mau saya jagrak abi teh. Simpan di meja. Mangga cerita di beda tinggalnya. Ngahulang. Rewosan. Ngomong cenah kali itu seorang anak apa cenah nantang nyebut ke rasa baraji keris. Udah sugan teh kieu cenah. Ari nu dipilih nu kumaha? Nya cenah anu tos teh diurus we, ari masih diurus. Diurus cenah tapi rapu teh diurus. Barang-barang soal sok rek ningali merek di mana cenah.
Mutadina ngobrol luhur teh. Mangga pada yang coba cenah ninggal ieu mangga. Bari dibuka pun nyalira tapi ku abdi. Cincin ku abdi buka. Hanya moal pucara muka antri sungguh ge. Hanya mau teh masalah. Antep we. Apa henteu cinta Krishna we? Duka. Tah ieu teh Kris anu kieu. Rek ningali dia nu layeuna cenah daya keneh cenah Kris. Boba terwata mah Surya, papok sih cenah. Nang saya kasih bari gitu cenah. Tah sim horeng di antawisna teh kitu. Aya seueur pangalaman. Anu apruk-aprukan milarian keris oge sim horeng teh teu nyaho kana masalah keris. Tah atuh alhamdulillah panginten ayeuna tos aya anu disebut paguyuban, ari disebut paguyuban teh beureun kudu gararuyuh nya. Iya. Paguyuban sakya sakata sapamadegan eta panginten kada di emot-emot. Tadi abdi teu ngarti naon hartina kanjikanda teh. Akronim. Pelestari Tosan Aji Kabupaten dan Daerah Garut. Oh. Akronim. Maksudna teh eta bisa nanyakeun berjeung kode abdi kitu nya. Tapi main koan gitu. Eta di antawisna panginten. Sarua kaget abdi. Tah ieu jimatna namana Panji. Udah gimana tapi. Pilih aya nu naroskeun ti iraha ngawitan resep kana keris. Datikeun leutik oge sok nyonyok pisan aki. Jeung pun paman almarhum. Mun keur eueuh sasaha di rumah cek mang teh. Urang buat keris yuk. Ayo. Dina goa deket padaringan dibawa ka luar. Bae teh ngarti di abdi geuna. Kotak-kotak aya pantau suara di sada gajang tutupan di gajang tunan. Henteu deui aki teh ngobrol ke kitu kitu sugan kumaha henteu. Nanyakeun henteu di abdi oge sarua. Ngan ka dieu-dieuna saparatosna abdi dewasa, saparatosna rumah tangga, saparatosna aya di dieu. Dari asli mah abdi teh di Cibatu. Mun biang, pun bapak di Cibatu. Abdi keleutik oge di Cibatu, ari lahir mah di Bandung. Pun bapak tentara, sok colongan-colongan kartu ka dieu. Jadi dinas di Bandung. Ya abdi lahir di Bandung. Dina waktu kamari-kamari ieu kada tadi geus disebutkeun pokokan mimitina ti iraha beureung nya. Ngan anu pertama ngaganjel jeung ngadorong kana hate keur ngotetak tina masalah keris. Awalnya tina hujan. Awalnya tina hujan, aya anu hayangeun batu, abdi teh gaduh batu. Disebutkeun Sulaiman Mata, kolot. Aya rencangan hoyong tukeran cenah ke hujan, hujan naon. Ieu teh cenah hujan teh dongeng teh anu harus sok bawa. Hujan. Terus sampai penasaran sok weh jadi transaksi. Ya, ya Nabi jak koboto. Di mata di pikiran kita hujan teh bener hujan kana lain. Hari hujan mah bener hujan, tapi bahannya teh bener kieu. Lamun bener kieu teh hujan asli zaman Pajajaran tawaran. Tah ini eta dipotetak di keangan kumaha. Asup-asupan. Neangan sumber anu bisa mapatahan anu bisa nyahokeun yen hujan teh kieu hese. Sok sanaos akhirna mah tepang. Salah sawiro sesepuh di Bogor. Dan puas, teu jadi cukang lantaran hayang apal karena masalah hujan dak geningan dina Facebook dina media internet sagala rupa anu rame teh keris sugan meureun kudu kana keris heula tah diajar kana keris bari ngintip-ngintip saha nu apal kana hujan akhirnya kumaha betah ini ngomongin keris
Namun disebabkan pertahanan teh anu resep nasi anu gaduh na oke seueur lamun dibandingkeun jeung duka sabaraha tahun toh tutup masalah keris. Alhamdulillah ya Vietnam mana? Vietnam yang mana? Abdi gaduh dulu di Semarang waktu itu teh Jawa Tengah. Sabaraha tahun abdi dilatih ka ayeuna. Tapi bisa bakuan teh ya, anggaran bapak pohonnya. Dugikan ke akhir nama ayah keker perkawis hujan nyak tuh dugikan ke ayeuna hujan na ayah keris na oke ayah namun henteu seueur salah salios di antawisna minimal ayah weh ka ayeuna kantos ngobrol lagi gitu karena duaan sok atuh bangun bisa aya dongeng tuh di kidul cenah dongeng atuh kade aya aturan ngagosok geus ku bata cenah gimana harita pasti mau itu ya ampun bener bisa hayang apa mah cenah ka ieu cenah da pas harita abi keur diajar jeung geus diajar karena ngawarangan anu make pakem tetekon kraton harita sok atuh Kang Panji kumaha anjeunna sibuk panu dina pada melanana jeung sigana mah geus pohon deui mah abdi teh di mana gitu hampura bau teh nolong aduh ya Allah tah eta panitia antawisna aya paguyuban Panji Kanda di Garut ieu kalintang bingahna tantos nawai oge abdi panginten sejak miring bade diajar ka para wargi sadayana anu langkung arata anu langkung uminya dina perkawis kos. Tapi kiru-kiran pati hatur tawakuf anu kasuhun diri langkung sahur bahe caretna mugia dihapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hasan. Ya. Sesepuh terakhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wasta Abdi Panji. Ya, tapi itu aya ngait ka ieu nya. Nyaho-nyaho aya ieu wasana jeung bawa oge. Berarti jimat. Jimat. Sama sekali tidak berkaitan gitu nya. Tapi nya mugi-mugi sing lancar bae sing naon teh langkung egar bae. Amin. Perkawis kondisi perkerisan dan segala upana penginten tadi tos sampai wadal pisan nu di saurkeun ku Bah Yogi sareng sanesna oge gitu nya. Eta nu aya di kondisi nu di aya di urang ayeuna. Mung kieu meureun abdi ayeuna ningalna tina perkawis sejarah sareng budaya nu aya di Garut. Karena memang abdi mah ngawitanana sanes dina sanjatanya janten mun dina pustaka mah karena di Abah Yogi nyebatkeun aya sabaraha eta nu di kraton. Tapi sebenarnya salah kali dia gitu nya. Sekitar tahun 1700 1800 anu kacatetkeun dina pustaka urang anu di mana anu di Ciburuy. Itu posisinya 600 tahun ke belakangnya lagi. Jadi kategori nate mung aya tilu sanjata anu beda masing-masingnya eta sanjata di Sang Prabu, sanjata di Kongkani, sareng sanjata di Pandita. Sang Pandita. Tunggu, itunya saperkawis nu eta memang lebih lengkapna di berita berikutnya, mungkin di zaman Mataram dan selanjutnya gitu ya. Karena kapungkur nama mung ieu unggul nu disebatkeun dina pustaka mah, duka walau Tah, perkawis kebudayaan sareng sejarah nu aya di wewengkon Garut. Karena kan mun disebatkeun Garut mah ya sekitar tahun 1800-an lah ya. Mulai munculnya itu ketika refleksi nya. Sebelumnya ini udah wilayah anu kaetang polotna. Iya. Nyata disebutkeun ku Bujangga Manik disebutkeun naon teh Papandayan. Kitunya salah sawios dalam tanda kutip kaprabuan nya jadi untuk urang malah ayeuna semacam provinsi deui gitu nya dari naon teh
nu anu di eta ku Pajajaran sareng Galuh. Tapi ya oke, dia berhak nanti lamun misalnya aya nu muncul kemudian jadi raja maharajanya, nah oke gitu. Jantan di palih Cimanuk kabalih Kaler itu ada pepandayan, hulu alas pepandayan nyata Gunung Larang Sri Manganti itu termasuk daerah kasucian. Gunung Larang Sri Manganti mantaknya dirinya suur pas disur bisa tinggalan sejarah. Terus kadienakeun mana raja mana kerta apa namanya? Mana kerta teh Cibatu. Terus di mana selanjutnya itu di sebelum tadi nambah sebelum terakhir belok kasih teh lewak di Sebuntan di Dina Pustaka mah. Tahu kita masuk daerah-daerah kuno oke. Daerah-daerah kuno mungkin lah misalnya ditarik ke belakang itu udah dari awal abad Masehi gitu saya tentunya. Nah, tinggalan sejarah nu aya di Garut selain ya oke di Andalusia peta. Satu-satunya peta tradisional anu henteu nya buka walau alam masalah dari pengaruh, tapi yang jelas berbeda sama sekali dengan peta-peta yang ada di dunia saat ini. Jadi siga batik, tapi mun ditinggali ternyata batik aya tulisan Cimanuk, gambar nanti susukan Cimanuk, ieu hadieu ka mana, hadieu ka Ukur, hadieu ka Pajajaran. Disebut Pajajaran nya eta dua hiji tempat anu dipisahkeun antara dua sungai yang berjajar. Di sebelah baratnya ada sungai Cisadane, sebelah timurnya ada sungai Ciliwung. Tempat itu disebut Pajajaran, tempat anu di mana dua susukan berjajar. Kita Pajajaran. Kami kerajaan anak Sunda, tempatnya Pajajaran. Itu mun aya gunung ya bulat, sebetulnya gunung bulat karena bentuknya seperti itu, gitu kan ya? Itu Pajajaran. Itu satu-satunya yang ada di Garut, posisinya ini di Wadihan Pesumbang. Tapi masih daerah apa? Cikuray, Hulu Alas Cikuray, Hulu Alas Cikuray, Tanapi Gunung Larang Sri Manganti. Jadi memang tempat-tempat suci baheulana biasanya di kaki-kaki bukit biasanya. Tempat-tempat suci itu biasanya. Jadi alhamdulillah ini tiasa pendak sareng wargi tanpa sepuhan Mbah Yogi gitunya hapunten panginten ambil oke di aya di naguk teh barijeung nya mun sakapu mun keur eling abi bisa asup gitu kan nya mun teu eureun gitu ngaco gitu kan ya. Karena memang fokus abdi sanes utamina pangintennya utamina memang sanes dina perkerisan tapi dina manuskrip epigrafi prasasti gitu nya manuskrip data-data itu anu ku abdi di eta lahan. Makanya kemudian abdi rada aya kenging ternyata dia kieu pakumpulna ternyata dia kieu pakumpulna. Alhamdulillah itu tiasa digabungkeun gitu nya pengetahuan yang ada di kita terutama yang dalam tanda kutipnya ini harus dipahami ya seueur dongeng. Non benten antara antawis dongeng sareng naon teh sumber sejarah. Yes. Dongeng itu kita tidak bisa menarik, itu menang kisah. Gitu nya. Contoh punten nih misalnya. Aya nu ngaku-ngaku ieu teh di tempat ieu aya ieu pakumpulna menang di mana eta? Di bapak saha? Suatu kejadian yang cenah manehna kejadian belakang 500 tahun, tapi ternyata untuk dua orang yang memberitakannya aja udah tidak terkait satu sama lain. Tadi harus hati-hati gitu nya. Tapi hiji dongeng contoh ini misalnya, aya dongeng baheula aya keris anu dilapis di sepuh emas. Dongeng eta, ternyata setelah ditinggali aya fotona. Contoh kamari anu aya di Cinunuk eta kantos aya kan untung baheula aya survei di Belanda. Nyata aya foto keris nu di sepuh emas namina teh Kidongkol. Kan terakhir ku abdi dilacak dia orang nggak ngejawab tuh. Apa dia jika foto Kinsbergen
Ya itu fotona eta tapi nu gaduh nate enak sigana mah turunan ti Cinunuk sigana mah. Oh, oke. Sigana tapi duga di ditu aya keneh teu Pak. Lan tos teu ayanya. Sok ki dongkol eta kantos dicarioskeun dicanak ku Kartosuwiryo. Gitu eta salah satu barang yang dirampas ketika beliau ditangkap gitu nya. Tapi duga setelah itu kemudian nggak tahu. Nggak ada lagi. Muncul aya hiji foto di Facebooknya sekitar sekian nama foto tahun 90-an tapi kok dilacak dia teh petinggi pensiunan TNI sih kan. Nah ditanya tengah jawab. Oke. Ditanya tengah jawab karena memang sifat pusaka ini sebenarnya memang sifat Habib Pak Yogi kamu sifat pusaka memang tidak untuk diperlihatkan. Nah, namanya gitu ya, Pak. Senengkar. Sifat pusaka memang seperti itu. Kecuali lamun pendekatan orang, abdi memang pendekatannya dari sisi sejarah, gitu kan, dari sisi budaya, dari sisi yang memang itu untuk disebarkan sebagai pengetahuan. Soalnya kan kadang-kadang gitu. Ayeuna hiji barang ditempatkeun di hiji peti di hiji ruangan nu tertutup nu dibukana sabulan tahun sakala. So what? Buat apa untuk kemudian meneguhkan keberadaan apakah bangsa Indonesia sebagai bangsa nu berbudaya ya, atau ceritanya untuk kita mengetahui masa lalu? Kurang apa? Ayo cari tanah dinanya semacam tempat penyimpanan etanya. Terus nanti daun-daun lontar di keceretan ku cai kembang. Tapi kan hancur. Iya. Nah, hasilnya ya bener. CKB nya mungkin dari sini orang bisa melakukan pendekatan sehingga banyak sekali informasi, banyak sekali ilmu pengetahuan kurang biasa diambil. Di antara tadi masalah Gosali itu luar biasa. KBM itu biasa di jika nama dugin ayeuna jika nu abi kantos aroskeun ka baheula ge bah eta pakawis aya nya mun misalna dina kieu situ ada bahan anu juga buburicakan juga melelok ini ya itu sampai silikat iya juga silikat tapi besi itu sampai sekarang kelihatannya belum tahu udah punya kumaha caranya Luna gitu kan ya. Disebut Damas Steel bukan gitu kan. Siapa memang Damas Steel itu ada bercak-bercak itu tapi untuk gugul 8 juga kaca dan itu nggak mungkin kaca karena kan itu tempat gitu kan nggak mungkin silika. Itu pasti struktur besi dengan kristal tertentu lah. Hasilnya seperti itu kita nggak tahu sampai sekarang sih seperti apa kumaha nyeuna orang teh apa misalnya orang biasanya minimal nama ngariksa heula orang menyelamatkan dulu yang ada lah kopi kan sebutkan kan nu di Garut make kenteng wae mah anu di kecretan ku nanti minyak cai kembang wae mah yang pada akhirnya ya sudah seperti itu, hanya ketakutan aja gitu kan, hanya untuk menghormati aja, tapi ya gitu aja, gitu. Tidak ada lebihnya apa-apa. Ya harusnya sih di nanti digeuingkeun deui anu misalnya masih kena aya mendakan seperti itu digeuingkeun deui ya. Akan lebih banyak manfaat ketika kita bisa mempelajari lebih dalam. Itu manawinya. Hatur nuhun kasadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Atas. Kalau resep ya kristus sanes urang. Anu sanes. Diri urang hoyong meninggal, omat nyuhungkeun wiji heula anu ganti. Sabar abdi tadi ngobrol sareng apa nih? Wah, ya kita pernah buat. Sok atuh cenah buka. Nges di sopan nggak aneh teh? Kang mah ini ya. Ya harusnya. Saya kumaha cara mukana? Numutkeun. Papatah anu kantos dipaparinkeun ku guru harekat anu kahiji kieu. Sok balikeun cenah Kris. Kalau bawa Kris
Kurang tinggal murah ke. Entenya teh murahnya. Ieu teh biasana masuk aya ngonci di dieu teh. Tah ieu cara muka kunci. Cara muka kunci teh ieu. Ku jempol biasana mah upami tos manjing mah, tos ngajodoh mah sok rawes henteu lami. Tuh, pagi. Ari cangkringna papas. Tadi dia ya. Ya. Nah, tinggal hiji tos nyorosod. Saparantosna nyorosod mangga cabut anu dicabut teh sanes kerisna tapi warangkana diangkat ka luhur. Ieu mah cicing anger. Tah gitu. Saparantos dibuka, nitip eta tungtung keris ulah nyang hareup ka saha wae ka jalmi. Biasana jalmi dinya tawaran kitu teu kengi. Milih tempat anu kosong. Bilih ieu diriung sok mengkeran kanu sanes. Kantos Soekarno waktos muka keris di podium sareng nuti Uni Soviet mentelpat masaha. Che Guevara. Anjeunna kumaha? Mengkeran. Set dibuka. Oh iya. Salajengna omat teu kengi ngarampak kana wilah ku panangan. Naon margina? Ieu panangan teh tangtosna ge henteu bersih. Bilih aya kesang, ari kesang teh ngandung garam. Bilih nambihan mempercepat kana proses karat. Hiji, anu kaduana keur kasehatan urang. Di dieu teh aya warangan kade. Ari warangan teh arsenik, ari arsenik teh racun. Eta ti payung kantos aya anu masalah geuningan jeung arsenik teh. Kopi naon? Kopi Vietnam. Ta eta di antabisna. Kasus Munir. Nu ieu teh ini. Jantan aya dua hal. Nu hiji keur urangna, nu kadua keur parabot atawa kita karis. Upami kapaksa hoyong ninggal langkung titen upami parantos disimpen misalna teh. Mangatah kupu tungtungna di dieu paling. Ngarah teu ngageter mah. Paling gitu. Tinggalin. Paling kieu. Naon cenah bahasana cek urang Jawa mah nanting. Yes. Hartosna nanting teh nyepang keris, ninggal keris, marios karena kaayaan keris eta hartosna nanting. Abi pernah dipayun di papadonan. Kalau mau tahu tentang pusaka, kalau mau paham tentang pusaka, banyak-banyaklah nanting keris. 1.000, 2.000, 50.000 bila perlu. Karena minang papangi, orang teh minang nyaho. Minang pangi. Saya tadi na muka. Salajengna kumaha paminutup. Bade ngalabatkeun ulah dugikeun ka urang anu muka tapi batur anu ngalabatkeun deui. Urang teu masa muka. Ningali ngagoler gitu. Ah diasupkeun bati dan sorangan teh kayaknya. Nah beuteung meunang dicabut. Hiji ciri lamun eta pusaka dicabut set. Misalnya kieu kawitna kan hafal di dieu. Lamun aya keris dicabutna, ieu nu dicabut. Wayahna eta keris rek dipake. Hartosna. Rek dipake naon? Rek dipake gelut, rek dipake nusuk, rek dipake perang. Tah jadi lamun keur perang mah henteu siga kitu. Muka laut henteu. Dicabut eta set cabut. Jadi lamun misalkan aya babaturan urang muka keris model kitu, gancang lumpat cek abdi mah. Gancang lumpat dan dipake eta dipake naon tah. Lajeng bade nutupkeun anak sami. Udah bisa. Upami bade nutupkeun anu lebat teh naonna warangkana. Keun eta mesin cicing. Eta cara muka. Tata krama nu sanesna bilih heula. Tadi muka teh kumaha nu dicabut teh naonna?
Kade aya kuncina. Pumi di dieu biasa ieu di dieu teh sok emberak daga jendul biasa nama tah di dieu teh. Nya, Cangkring. naon istilahna teh? Ri cangkring. Ri cangkring. Tah di dieu seret. Nah, terus gitu diangkat ka luhur. Caketkeun kana mastaka atanapi kana cepil. Bade aya nu dipayun, aya nu digigir, sababaraha detik. Salah sawios di antawisna sesepuh-sesepuh urang aya kalimah nu diaos moal dibejakeun. Aya nu diaos. Lamun sing urang teu apal, jampena teu apal pembacana, api-api nyaho. Lajeng nutupkeun sapertos tadi. Bilih bade masihkeun kanu sanes. Sapertos tadi kan mah. Abdi bade masihkeun keris ka saha? Anu ditinggal teh nu kahiji. Nah tina yuswa, tapi biasana anu ditinggal teh sanes tina yuswa tapi tina ilmu. Umurna sahanapeun, tapi ilmu dina perkerisahanna saluhureun. Urang ngahargaan. Cara masihkeunna kumaha? Urang masihkeunna ti handap kudua. Bakal ngartieun, nu ngarti mah nyokot teh bakal ti luhur. Moal geus di handap, ayo nyokot ti. Lamun anu kitu, berarti teu ngartieun. Geus dibere kolong kerantah. Tadi kan makan gitu, tuh tinggal ikeun cekan ngahargaan, urang nyokot ke luhur. Upami dikinten-kinten anu bade dipasrahkeun atawi bade disanggakeunana teh elmuna sahanapeun, urang nyepengna ti luhur. Kedua, langkung hormat biasa we tu hiji. Anu nyanakna ulah seseledak hayang di luhur deui. Wayang canak dihandap ku dua panangan. Contohnya gitu dia tahu. Nu sanesna. Mumpung aya Pak Yogi ge Sagalu teh. Nyata gitu abdi ke pan abdi ge abdi pohoan. Dikumpulkeun cerita alapan sejarah riwayat Segaluh. Galuh. Tempatnya di mana? Kata. Naon hubunganna jeung Pajajaran zaman harita? Anu basa riwayat aya hiji raja anu hayang ngagedekeun deui nepikeun ka akhirna mah bebesanan. Kepala jeung dulurna kan sebenarnya. Ngarah keur muatkeun deui sabab ngarasa geus mulai terpecah dua kekuatan. Upami bade ninggal kana pusaka atanapi khususna keris dina Segaluh sebenarnya mah simpel-simpel. Ngarah teu rumit dalam rek ngobrolkeun materi besi. Wah, liur moal otakan, jujur moal otakan. Jadi ningali keris upami bade nanggung nu ditinggal teh naon materi besi. Nu kadua materi pamor. Pamor bahannya bahan naon? Itu pamor kaluaran di mana? Di kerajaan mana ya? Sababna aya ciri. Lajeng aya naon deui? Aya bentuk atanapi wangun. Arsitek rumah. Oh, ieu mah cenah imah gaya Spanyol. Pernah kan dipayun bro? Imah gaya Spanyol. Oh, ieu mah imah gaya Padang. Katinggal kan? Khas Padang, khas Spanyol. Tah dina keris oge sami. Numawi upami bade ngobrolkeun perkawis keris tangguh. Tangguh naon? Segaluh. Anu rada gampil menurut nong-nong we. Dina naonna? Dina gandikna. Ngan kade. Bahasa harita beberapa tahun yang lalu di Facebook keluar Segaluh. Tapi ditinggali. Nya ari modelna mah gayana mah gaya Segaluh, tapi lain jeunan Segaluh, jeunan anyar. Mun Segaluh kitu. Cek nu ngarti mah. Tapi cek katurun teu apal mah. Wah, Segaluh butuh
Kamu butuh teh utuh cen. Utuh. Tus. Tus. Panggung utuh sepuh. Pala adalah damelan ingat. Pamorna pada menengin anyar teh atuh pamor teh wah enggak pedulinya mah. Nah, di antawisna para penggemar keris seseueurna anu nom-noman kada ieu. Sok dilarian keris-keris anu Aya segalun. pamor di muka. Wow. Bukan. Asli. Bagus kalau kita ngan sautet, lamun hiji jeung dua teh geus beda ngaran. Mulai nama sami. Tapi beda tah nu ieu unggul kan. Lambe gajah. Lamun lambe gajah hiji disebatna teh naon? Siklat. Lamun lambe Paru sari. Oh iya. Kurang etang, ieu luk sabaraha? Looknya. Hah? Luk sabaraha? Luk 7. Sip. Kayaknya 13 ya. Ayo hitung, belajar hitung. Orang ngetang ya. Cara ngetang luk. Hiji, 2, 3, 4, 5, genep, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, saya setuju. Anu luk 13 teh seueur nami pusaka teh. Anu lukna 13 teh. Tapi tinggal heula anu sanesna aya naon? Aya sogokanan teu, oh aya sogokanan. Hiji atau napi 2? Sogokan hiji sogokan 2 beda. Anu kumaha ari namina sogokan? Tak ieu nu deko. Ieu sogokan 2, payun sareng pengker. Ieu pijetan. Ieu namina naon nu ngarengkol gitu? Kembang kacang. Kembang kacang. Jalenna nu dihandapna. Ieu namina naon nu pengker reregean? Kang Panji apa ini namanya? Kang Gema? Gerenang. Ini gereneng. Tan sok kegerenengan, kereneng. Jantan ieu teh keris teh luk 13 sanes 7. Luk 13 aya sogokanana 2, aya pijetanana. Lebih dekat ke mana pusaka ini? Sangkelat. Ieu namina sangkelat. Ngan upami ieu aya 2 lambe gajahna sanes sangkelat namina. Benten. Tapi naon? Parung sari. Cirina tina sangkelat, tak ieu tah. Rada muncunggul kaluhur deui. Naon disebatna? Hah? Odo. Bahasa bakul mah geligir sapi atuh. Geligir sapi, eta sapi ditonggongna kasokan ngajendul. Tak ieu ge sami ngajendul. Jadi istilahna teh geligir sapi. Ulah kabeh keris anu lu disebut 7, hitung heula. Tadi cara ngitungna kumaha? 5. Di mana 5 teh sok? Tuduhkeun. Tong dirampa. 2, 3, 4, 5. Tah, lulus. Berarti 5. Keris anu leutik model kieu bari jeung ipis mah biasana sok di mana? Kang Gema. Keris leutik kieu bari jeung ipis mah biasana sok di mana? Dapat urutan nomor 42 gitu. Aduh, itu kira kebagian mana? Sedangkan hiji keris kalau gue bisa, 1 tahun tuh gue bisa kelar sabar hiji. Paling banter 3.
Ya urutan nomor ke 40 leuwih. Coba tahu. Akhirnya aku mah cancel enggak jadi. Saya nggak jadi weh. Karena sandi boleh tak kabujang antun. Sekarang mau hari tak abdi daftar. Tadi antawis. Tadi antawisna perkawis keris anu zaman-zaman sepuh. Biasanya jam 4 sore sudah rame. Makanya kalau ada acara Cukup. tadi jam 1 udah mulai. Bagus ya. Mataram. Suasana bursa Tosan Aji dadakan kayak tahu bulat diobral 500. Ada tombak cipir, besar rangka, kris, sisanya kris semua. Ini kayaknya ketahuan nih. Iya bah. Ini kelihatan kita tuh masih kris sentris. Nah, cipir bah. Tapi unik sarangka sandangan gawan. Liangna alif. Lawas. Berjanji untuk setia. Nah, tukang warung Langit kami akan kami. Indonesia jaya selalu jaya. Senam hati bersandar.